Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng siang sadayana. Abdi sapara kanca ti kelompok 4 di dieu bade maparkeun padamelan kue brownies. Tujuan video ieu didamel pikeun tugas laporan kagiatan sareng wawancara bahasa Sunda. Saterasna di dieu abdi bade ngawenuhan diri. Wasta pun Naila Rahmawati, Wasta pun Nazalia Luna Safa, Wasta pun Febiola Damayanti, Wasta pun Octavia Aulia, Wasta pun Arzila Cila Syafli, Wasta pun Muhammad Raksa Muhajir. Abdi sadayana aya di bumina Naila. Nah, abdi sadayana bade meser bahan-bahan pikeun ngadamel kue brownies. Hayu urang meser. Yeay. Halo sadayana. Ayeuna abdi sareng rerencangan bade nuju ka Indomaret. Hoyong meser bahan-bahan pikeun ngadamel kue brownies. Ieu aya Feby. Halo Feby. Ieu aya Okta sareng Luna. Nah, ieu aya Arzel jeung Rasa. Ayeuna urang sadayana geus sampai di Indomaret. Indomaret. Yeay. Hayu urang meser bahan-bahan. Will turn to whisper in your ear. Yeay. Yeay. Geus dapetnya. Nah, Hargana ieu hargana iya Ya, iya. 16.300. Iya. Ya. Salajengna urang cari Yang buat naon? apa ya? Oh, beda ya. And you don't seem the Baraha? Hiji. Hiji. Ini harganya Hargana 12. 12.100. Ya. Pakai tuh? Pakai tuh? Keju yang kecil aja kali ya. Yang ini. Keju iya. Yang ini. Kecil aja. Nu leutik wae. Oke. Bungkus 5.700. Oke, geus nemu barang-barangna ayeuna. Hayu urang Bayar. Mayar. Sok weh, jajan heula. Jadi, ieu urang bade jajan. Jajan heula nya. Karena lapar. Lapar sih jajannya. Nya, Paksa. masih. Rek meuli naon deui, meser naon? Susu Elmen. Mana susu Elmen? Nggak ada. Teu aya. Kayak. Waduh. Cari atuh. Halo Arzel, Halo. Rek meser naon? Urang teh rek meser mana ya? Iya, Naon? Mister. Ayo Biskuit, Raksa, ya. rek meser. Rek meser Maltitos. Eh, ngeunah teu? Hmm? Ngeunah teu? Ngeunah, ngeunah. Ngeunah pisan. Rasana naon ieu teh? Coklat atau naon? Ieu Okta. Okta rek meser naon, Okta? Di teu meser. Kunaon teu meser? Nah, Karena teu boga duit, guys. Tadina meser naon? Meser. Nah, urang arek mayar. Yeay. Lying. Udah mayar. Sanes. Yuk, keluar yuk. Yuk. Yeay. Ashamed that I can read your mind. Di sadayana keur di jalan menuju ka bumi, ka bumi Abi, bumi Naila. Yeay. Kumaha Feby? Apa? Nuju ka mana? Nuju Abi ka urang. Bumi Naila. And all the things that I Bye bye guys. Sampai ketemu di imah Abi. Abi, bye bye. Jadi ayeuna Abi bade nyandak satengah tina Blue Bena. Candle that smile that we both share. And you know I don't mean to hurt you, but you know that it means so much. Urang dia dia. Iya. Begituna di dia abdi. Begituna di dia. Ini brownies. Ini endok. Mecahkan endok. Asupan endog heula. And you don't even feel a thing. Ngocok endogna 1 menit ya. I am falling, I am fading, I am drowning. Help me to breathe. Kocok. Kocok. Nah, selanjutnya Salajeng hai air. Lebetkeun cai. Cai. Pakai sendok ieu. Ayeuna lebetkeun cai 4 sendok wae. 4 sendok makan. 4 sendok. 4 sendok makan. Hiji, dua, tilu, tilu, opat. Yeay. Salajengna lebetkeun margarin nu tos cair ka adonan. Kabeh kan? Iya, kabeh. Wow, enak pisan. Raos pisan. Raos pisan, guys. Halo barudak. Urang jeung jeung babaturan urang hayang nyieun brownies. Ayeuna Enak pisan brownies. Abdi sadayana keur ngaracik brownies browniesna. Yeay. Tadi itu. Yeay. Lanjut. Guys. Ngeunah pisan mah. Wah, kok kita na lebetkeun. Bebas ya, bebas beres. Kemana? Kesini. Nah, Weh, saya bisa. Enak pokna. Raos, raos. Raos, raos, raos. Ayeuna urang gunting adonan tepungna ya. I have lost it all, I am losing. Help me to breathe. Yuk urang ngoleskeun. Sadayana. Jadi ieu siapa? Saha saha ieu? Ieu Raksa, ieu Arzel, ieu Feby, Luna, jeung Naila. Yeay guys. Lajengna ieu adonanna Dimasukkan, dituangkeun di loyang. Dituangkeun ka loyang. Ayeuna arek dikukus. Falling, I am fading, I am drowning. Help me to breathe. I am hurting, I have lost it all. Raos pisan, raos pisan, saya pisan Ibu Rida tempo urangnya. Jadi adonana di kukus diantosan kirang leuwih 30 menit. Oke, jadi ayeuna urang tunggu heula nya. Bye bye. Dadah. Help me to breathe. Yuk urang bawa kadinya. Tunggu tiis heula guys. Oke, sadayana browniesna geus jadi. Geus diparutan keju. Tinggal dipotong-potong ku Feby. Yeay. Oke, ayeuna dipotong ku Feby. Halo sadayana, jadi di dieu abdi sareng rerencangan bade ngawawancara. Oke, di dieu aya saha ibu namina? Ibu Ratna. Ibu Ratna. Ai Ibu teu nanaon abdi wawancara? Sok, mangga. Oke, mohon ya Ibu, abdi bade wawancara. Sareng rencangan atos ngadamel kue brownies. Mangga sok dicobian ku Ibu. Hatur nuhun, Teteh. Nya. Bismillahirrahmanirrahim. Nyam nyam. Raos teu? Raos pisan. Nah, iya Ibu, aya pertanyaan ti Okta nya, Okta yang nanya ka Ibu. Sok, mangga. Pertanyaan kahiji, naon anu Ibu terang ngeunaan brownies teh? Terang brownies rasana apa kos mamna gitu? Naon wae, Ibu. Ari brownies teh sigana teh kuehna teh alus tina tepungna, terus tina amisna ge pas. Terus lamun di mamah henteu enek gitu. Nya. Hatur nuhun, Ibu. Nuhun, Ibu, sami. Nah Ibu, saterusna abi bade nanya. Saha nu mimiti masihan atanapi ngajak Ibu kanggo meser atanapi ngadamel brownies? Anu ngajak ibu teh nyarerencangan arisan, harita teh ibu teh aya arisan, marena ngarajakan ka ibu, hayu dah kira mereng meser ieu cenah, urang meser brownies cenah, da rasana ge enak pisan cenah gitu. Gitu. Jadi rerencangan Ibu anu arisan mohon gitu. Nuhun, Ibu. Nah, sami-sami. Raos teu, Bu, browniesna? Naha Ibu resep brownies ieu? Raos pisan ieu mah, pidameleun teh ngamel kue teh. Mani pas ka lidah ibu teh, mohon di mamna ge mani asik teh barita mah, ngeunah pisan we ibu mah, resep pisan ka kue. Nya gitu, Neng Hatur geulis. nuhun, Ibu. Sami-sami, sayang. Iraha Ibu mimiti ngaraos brownies? Ibu mimiti ngaraos brownies teh eta keur aya acara arisan sareng rerencangan ibu. Manehna di susuguhna teh ngayakeun kue brownies, da ibu teh nyobian cek ibu. Ih, meni raos maneh ieu teh brownies teh. Meni ngeunah pisan itu, mana meserna gitu. Ngadamel nyalira apa meser gitu cek ibu teh. Nuhun, Ibu. Sami-sami, Nuhun, Ibu. sayang. Di mana Ibu mimiti nyobian brownies? Ibu keur ameng ka Bandung. Di Bandung teh ibu teh kan amengan ka Bandung, namu ka rencangan di Bandung teh disuguhan teh brownies di Bandung teh ibu teh. Nya gitu, Bu. Nuhun, Bu. Sami-sami. Nah, Ibu, ieu pertanyaan terakhir ti abdi sareng rerencangan. Nah, pertanyaanna teh kumaha biasana cara Ibu ngadamel brownies? Ibu mah ngadamel brownies teh nya make nganggo telur, nganggo eta naon margarin, ibu mah diaduk we ku ibu, terus diaduk terus rata, tos we siapkeun ku ibu papa dina kompor pemanasan tina kukusana, dilebetkeun we ku ibu tina ku ibu ti loyang, terus dimasak ku ibu dina loyang dina pemanasan, dikukus we ku ibu sareng aya 25 menit mah. Terus asak ya terus diangkat ku ibu, diemam we ku ibu mah, terus dingin mah da. Raos teu, Bu? Raos pisan atuh. Amis teu? Amisna pas, genah pisan aing ngaran brownies mah tuh. Amis kos. Komo nu anu ngadamelna anu nyala ieu barudak-barudak nu gareulis, nu harerang, nu kasep tah. Aduh, sah. Tuh. Saja si Ibu. Oke Ibu, nuhun, hatur nuhun, hatur nuhun. Sami-sami. Hatur nuhun jawabanana. Jadi sakitu wae laporan kegiatan sareng wawancara ti kelompok opat. Jadi manfaatna tina ieu video teh nyaeta abdi sadayana jadi terang ngadamel kue brownies nu raos pisan, nu Tereh jeung gampil dibuatna. Nya, sareng urang teh jadi bisa ngawancara, jadi bisa nanya-nanya ya. Kumaha kesimpulanna browniesna? Raos pisan. Raos pisan. Sae pisan. Sae pisan, sae pisan cek Bu Rida. Oke, sakitu wae. Hatur nuhun sadayana geus nonton, nonton video nepi akhir. Nuhun. Hatur nuhun sadayana. Wilujeng sore. Wilujeng sore, dadah. Dadah. Cahkeun endog. Asupan endog heula. Ini Jadi kok pakai itu, pakai ini buat apa? Yuk, urang ngoleskeun. Dua POV. POV. Oh, saling. Eh, kesini. Iya, tinggal di sini. Eh, ada mangan. Dina meser naon? Meser ciki. Stop it. Get some help. Jeung Halo barudak, ya di dieu urang jeung babaturan aing eh. Nah, jadi sadayana Itu itunya taruh dulu yang itu. Jadi jadi segitu aja gimana? Kesimpulannya ya? Nya ibu tos sakitu wae. Oh, okay. Ini masih ada nggak? Margarinnya aja kasih air. Oh my God!